الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله لا إله إلا الله لا موجود إلا الله لا إله إلا الله لا معبود إلا الله لا إله إلا الله لا مطلوب إلا الله لا إله إلا الله لا مقصود إلا الله بسم الله توكلنا على الله لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatahu ya Alim ya Fatahu ya Alim ya Fatahu ya Alim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim. Man 'amila sholihan falinafsih. Alhamdulillah, puja sinrang syukur urang sami-sami sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Zat anu kamantena urang muja muji nyanggakeun sagala rupa puja puji nu ageng dan nu alitna wungkul kagungan Allah. Kamantena wungkul urang nyalindung tina sagala rupi kagorengan nafsu urang. Kamanantana wungkul urang nyohongkeun pitulung ka Allah. Sangkan diri urang sapaposna tiasa istiqomah dina kataatan ngajalankeun parentahna ningkahan laranganana. Allah masih kene maparindan waktu luang, umur panjang, urang tiasa kumalendang angkat ka ieu tempat. Mudah-mudahan kepat sareng lengkahna sapaposna dibales ku Allah Subhanahu wa taala, dicatet janten kifarat kana dosa-dosa urang, janten pangronjat kana harkat
darajat martabat diri urang oge kulawargi urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rahmat rawuh salam mudah-mudahan sapaposna dilelerkeun dikocor golontorkeun ka bibit buitna alam buana nu janten cikal bakal ngadegna ieu jagat raya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natrat kebat ka kulawargina ka para sahabatna tabi'in tabi'atna oge ka urang sadaya. Mudah-mudahan sapaposna ku Allah dipaparinan kanikmatan istiqomah dina ngajalankeun sagala rupi tapak lacak contoh ibadah nuduikeun ka ngabuah akhlakul karimah. Malah mandar urang sadayana kenging syafaat mantenna jaga di poe akhir kiwari di alam dunia ogenan insyaallah urang kenging syafaat pertolongan ti manten. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kusim kuring dipihormat perwakilan yayasan kersana Pak Haji Tamud, Kepala Sekolah SMK Al Falah Pak Asep Turusana oge genap jajaran pendidik dan tenaga kependidikan di unit SMK Al Falah sami rawuh dina ieu kasempatan. Ayeuna urang tos kaping Badena Rasulullah urang Sunda sadayanya hari ka Bandung teh sok rada bingung nyarios teh Sunda bisi aya urang Jakarta, Jawa bisi aya urang Jawa, ari urang Sunda sadayana malah urang Sunda we dominananya gitu da. Ayeuna tos kaping 13 Safar. Biasana aya persepsi di urang sadaya nu memang kedah diluruskeun ku urang sadaya bulan Safar teh bulan kawinna anjing. Jadi segala rupi aktivitas ge cenah sok dikurangan, nu hajat teu araraya. Nu ka sakola henteu mumul Pak. Ka sakola mah ulah lah. Eta persepsi anu saleresna ku urang peryogi diluruskeun bahwa sadayana bulan ogenan teu aya bulan anu sia, teu aya bulan anu awon. Makhluk Gusti Allah didamel ku Gusti Allah teu aya anu ngamadorotkeun sadayana ogenan manfaat maslahat keur kahirupan urang sadaya. Naon margi urang sing kagungan keyakinan diri urang didamel teh ku Allah. Nu tiasa ngahirupkeun raga kasar urang teh ruh nu ditiupkeun ku Allah. Ketika ruh yang menggerakkan raga kasar kita adalah ruhnya Allah yang Allah tiupkan atas Rahman dan Rahimnya, maka tidaklah mungkin ketika dadamelan Gusti Allah dikumelandangkeun di alam pawenang ku Allah rek didorakakeun, rek disiksa, rek dibere kamadorotan. Janten sadaya makhluk Gusti Allah sok sanos lahiriahna katingalina bakal nyilakakeun upami teu kersaning Gusti Allah nyilakakeun mamua. Sadaya makhluk Allah anu katingalina bakal pisaeun upami ku Gusti Allah teu dikeresakeun sae mah moal ngadatangkeun kasayan kamanfaatan. Wa yamsaskallahu bidurrin fala kashifalahu illahu. Ketika Allah sudah menetapkan sesuatu kemadorotan yang ditimpakan kepada diri makhluknya atas perbuatan dan perilaku makhluknya, maka tidak ada yang bisa menolak kemadharatan itu untuk terjadi kecuali Allah. Pun begitu, wa yuridka bi khairin fala raddalahu. Dan ketika Allah menghendaki suatu kebaikan yang harus terjadi menimpa kepada seseorang, kepada diri kita, kepada makhluknya, maka tidak ada sesuatu pun yang bisa menolak kebaikan itu untuk sampai kepada kita. Oleh karena itu, yakin lahirna urang ke alam dunya teh buah kasih sayang. Satu acan kan tadi kena ngaji, air awasna mah da nu di dieu ieu mangajina we heula. Kita lahir ke dunia ini adalah buah dari cinta kasih. Allah nyiptakeun di dunia hidup berpasangan. Ada wanita, ada laki-laki. Ketika wanita berpasangan hanya dengan wanita, maka cintanya pun dusta semata. Karena naon buah cinta? Istri mika cinta ka istri.
melahirkan makhluk yang baru? Tidak, buah dari cintanya. Ente, yang terjadi adalah laknat Allah karena wanita menyukai sesama wanita, kan gitu. Laki-laki punya rasa cinta, tapi ketika cinta laki-laki sepenuhnya untuk jenis yang sama, maka tidak akan melahirkan sesuatu kebaikan. Yang terjadi adalah laknat dari Allah. Kita yang hadir di sini raganya berbeda-beda, ada yang berkumis, ada yang berjenggot, ada yang kulimis, ada yang manis, ada yang meringis. Sadayana buah tina cinta kasih antara dua individu yang berbeda. Dalam untuk ayat cinta kasih mah moal duikeun kalahir nage. Cenah eta aya nikahna sok dipaksa, Pak abdi mah kapaksa dijodohkeun kapaksa, tapi nalika keur ngeungeunahana mah teu kapaksa. Leres. Sok. Aya nu teh acan nikah neng Sarah, bingung keneh neng Sarah ya. Diterawang heula we neng. Dari suatu saat ogenan bakal duwi ke fase tersebut. Nikmatnya luar biasa. Bahkan patamun ogenan hoyong teras mun diwidian mah nambih deui dibakat ku raos gitu. Nah, rasa cinta tersebut turunan dari Sang Maha Cinta. Saha? Allah. Anu Rahman, anu Rahim. Rahman, rahmat Allah yang diberikan secara umum kepada segenap makhluknya ketika di dunia. Nu dilahirkeunana kemudian menjadi orang yang taat, nu dilahirkan ke dunia kemudian menjadi orang yang banyak maksiat, semuanya mendapatkan kasih Allah. Rahmat rahmaniyah. Tetapi bagi kita orang-orang yang beriman, tentu tidak hanya sebatas ingin mendapatkan kasih, tapi kita ingin mendapatkan sayangnya Allah. Dan sayangnya Allah itu adalah rahmat rahimiyah yang Allah berikan hanya untuk orang-orang yang benar-benar taat kepada Allah, yang benar-benar tidak lupa terhadap jati dirinya. Karena kita semua terlahir dari alam surgawi, ketika hidup di dunia ini maka kita adalah pengembara, dan kita di dunia ini adalah pendatang, bukan makhluk asli di sini. Kembali ke tadi, ketika Allah menciptakan kita buah dari turunan sifat Rahman dan Rahimnya yang diberikan kepada ibu dan bapak kita, kemudian terlahirlah kita yang Allah titipkan di dalam nama asmanya, di dalam seorang ibu itu ada Rahim. Selama 9 bulan umumnya maka kita tinggal di sana. Dan rasa di dalam rahim itu adalah rasa surgawi. Mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbil bashar. Sama persis, tidak jauh berbeda dengan surga. Aya nu nyandak bayi, aya nu nyandak balita, tos tiasa nyarios teu acan eta putrana. Bu, putra tos tiasa nyarios teu acan. Oh, wis iso ngomong ora, Mbak? Dereng iso ngomong. Ya wis rapopo lah. Ibune we, mboke. Sampean masih ingat enggak kepriben ing dalam rahim ibune? Ora, ya wis akur. Kulo juga enggak ingat gitu ya. Saya patamud deng Sarah we anu can nikah gitu. Emut keneh teu nalika dina rahim mamah. Aya naon wae. Teu nu emut. Tapi nikmat. Teu kapikiran tuang, teu kapikiran ngising, teu kapikiran capek beuntak wae gitu. Di surga pun kan konon katanya seperti itu. Surga itu tidak bisa digambarkan da rahim urang ogenan teu tiasa ngagambarkeun kumaha jero patuangan, jero rahim nu janten biang urang. Dugikeun ka ayeuna ogenan. Oh cenah tiasa dikotek tak ku ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan itu hanya bagian dari pendekatan. Tapi aslina wallahu a'lam. Surga ogenan dari pendekatan pengetahuan, dari pendekatan ilmu. Oh kieu di surga, oh kieu di surga. Kenyataannya mungkin bisa lebih dahsyat dari itu. Di surga umpak-umpakan. Duikeun ka 7 lapis.
Surga ogenan kan. Di surga ada bertetangga dugikeun kan numutkeun dina katarangan nasoihul ibad, surga teh sebenarnya mah tidak jauh lebih baik ketika dibandingkan ketika seorang ahli surga bisa hidup bertetangga dengan para nabi para rasul. Artinya di surga pun ada kapling-kapling kalau melihat dari keterangan tersebut. Kurang teu kabayang seberapa dahsyat sakumaha sih kanikmatan di surga. Nah, atas cinta tersebut laki-laki dan perempuan memadu kasih, kemudian usek-usekan, bercocok tanam, tumbuh, berkembang, burete, porocot. Ketika di dalam rahim itu kita tidak ingat apapun. Tapi Allah sudah menyiapkan segala sesuatunya atas rahmat rahimiyahnya, atas rahmat rahmaniyahnya. Allah menciptakan bekal bagi segenap makhluknya selama hidup di dunia. Dan ketika bekal tersebut belum habis, maka Allah tidak akan menyuruhnya untuk kembali pulang. Jadi ayeuna BBM naik, urang teu patos teu kedah hariwang-hariwang, aduh ieu kumaha, dapur ngurangan beureun mah bisa ngebul. Tetep we dapur mah bisa ngebul. Ieu kumaha urang ka sakola, geuning ka sakola tetep arang angkat ayeuna ieu sumping. Padahal kan tos naik BBM. Hartosna naon? Urusan BBM naik, urusan bahan-bahan kebutuhan pokok naik, teu kedah dipikiran ku urang. Da lamun milik rizkina urang pasti kabeuli. Pasti geus dijamin ku Gusti Allah. Tinggal urang mah naon? Syukurna. Nu mawi inti dari ibadah itu adalah syukur. Inti dari ibadah, inti dari amal ibadah, inti dari amal soleh adalah syukur. Intina didinya, urang bade ka sakola, urang bade ngaos, urang bade berjamaah, apapun lah aktivitas ibadah, apapun aktivitas amal soleh, intinya adalah syukur. Dan buah dari ibadah adalah akhlakul karimah. Ketika aktivitas kita tidak sampai kepada intisari ibadahnya nyaeta syukur, dorongan awalna nu paling utamanya adalah syukur, maka kecil harapan bahwa ibadah itu akan berbuahkan akhlakul karimah. Nauzubillahi min dzalik, upami urang janten golongan jami anu kufur nikmat gitunya. Sekecil apapun ti Gusti Allah teu aya nu mantang ngamadharatkeun. Sadayana pamaparin ti Gusti Allah teu aya nu ngamadharatkeun. Tos kanten tadi, lamun kuduna gering ya pasti gering, moal aya nu tiasa nolak. Lamun kuduna cager nya pasti cager, moal aya nu ngahalangan cager. Hadirin rahimakumullah, safar wih deui sakedik tadi kana safar. Bade nikah sok nikahkeun we, tos bade usumna nikahkeun mah tikahkeun we. Bade ngabedahkeun bedahkeun we lauk teh. Rek ngabangun bumi sok lakukeun, ulah nungguan datang Rabiul Awal. Da Rasul ogenan numutkeun tarikh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikah ogenan dina sasih Safar, Rasulna ka Siti Khadijah teh dina Safar. Peperangan-peperangan salah sawiosna ada beberapa perangan yang dilaksanakan di bulan Safar. Bahkan Rasul hijrah pertama kali dari Mekah ke Madinah pun di bulan Safar gitu. Numutkeun sejarah. Ibu-ibu hadirin rahimakumullah. Oleh karena kita terlahir dari kasih sayang, maka sudah seyogyanya ketika kita hidup di dunia ini lebih mengedepankan dalam segala sesuatu pun rasa kasih sayang tersebut. Mengapa Rasul menyampaikan kullu amalin dzibalin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar au aqta. Apapun amal yang terlihatnya secara lahiriah bernilai baik, apabila tidak dengan menyebut asma Allah yang Rahman dan Rahim, maka itu menjadi berkurang kebaikannya, berkurang keberkahannya. Banyak sekali patokan-patokan atau indikator apakah ibadah dan amal kita ini diterima baik atau tidak.
itu tergantung dari amaliyah sosialnya. Dalam kajian bulan yang lalu, kalau tidak salah saya sempat menyampaikan ini. Bulan Agustus berarti. Dan masih keneh nuju musim-musimna nu ibadah haji marulih. Sambil tikror, andai pun pernah saya sampaikan ini sampai mengingatkan saja. Tidak semua ibadah yang makbul dan mabrur itu terkait dengan ibadah haji. Tapi seluruh amaliyah, baik amal ibadah maupun amal soleh, itu harus makbul dan mabrur. Mabrur itu baik, makbul itu diterima. Semua yang baik insya Allah makbul, tapi semua yang makbul belum tentu baik. Ya, mantap. Karena salah satu kriteria kemakbulan, kemabruran itu adalah dalam hadisnya Rasul menyampaikan alamatul mabrur teh nukahijina it'amut ta'am watibul kalam. Numut salah satu matan hadis. Dina hadis nusanesna afsus salam wa it'amut ta'am. Tapi dua redaksi hadis tersebut bermakna yang sama. Salah satu amal ibadah kita mabrur itu setelah kita melaksanakan aktivitas peribadahan tersebut, maka berdampak kepada kesolehan sosial. Bukan hanya kesolehan ritual ka Allah wungku. Bahasa urang nama henteu mung sakadar ibadah mahdohna wungku nu sae, tapi ibadah ghair mahdohna oge nu kudu sae. Sanes ibadah nu vertikalna wungku tapi ibadah nu horizontana. Patokan bahwa ibadah vertikal kita baik menurut Allah itu adalah ibadah horizontalnya. Maka tadi kata Rasul, salah satu patokan ciri bahwa amaliyah ibadah itu mabrur, yang pertama setelah melaksanakan aktivitas peribadahan tersebut, maka it'amut ta'am, jiwa dermawan, jiwa sosial kita semakin tinggi. Barahan, bageran, tekoret gitu. Nu kaduana watibul kalam, ketika aktivitas peribadahan kita itu baik di hadapan Allah, maka selepas melaksanakan aktivitas peribadahan, seluruh bahasa yang keluar dari tubuh kita, tidak hanya dari lisan, itu menebar kebaikan. Tangan kita, tak panangan orang kenan berbicara, tapi berbicara ku perbuatan pan. Mandakna ayyuma akmaltu non dina Yasin teh, ketika lisan di mulut kita dikunci, al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Artinya tangan kita pun berbicara di dunia ini, telinga kita berbicara, seluruh anggota badan kita berbicara dengan caranya masing-masing, tidak hanya lisan. Nah, selepas melaksanakan aktivitas peribadahan, maka bahasa yang keluar dari seluruh anggota tubuh kita, lisan kita berkata-kata yang baik, pekerjaan kita, aktivitas lahiriah kita menunjukkan perkataan yang baik, aktivitas yang baik yang menebarkan kebaikan. Dengan bahasa yang lain, di hadis yang lain Rasul menyatakan afsus salam. Setelah selesai melaksanakan aktivitas peribadahan, maka kita rajin menebar kebaikan, kedamaian. Nah, ketika indikator itu tidak ada, maka bisa jadi aktivitas peribadahan kita itu tidak mabrur. Dan ketika tidak mabrur, makbul pun pasti tidak. Karena setiap amal yang mabrur itu pasti makbul, tapi yang makbul belum tentu mabrur. Ibu-ibu hadirin rahimakumullah, kita coba simak kisah Imam Ghazali. Dua kisah lah, urang cobi didangukeun.
cabada beres dua kisah eta pilih bade aya nu ditarosan mangga ditarosan bade aya nu narosan salah keneh dipilih bade aya nu naros gitu. Ro'a al-Ghazali fi naumi, ini terkait betapa yang di hadapan Allah Subhanahu wa taala itu yang menjadi daya tarik mahabbah Allah kepada makhluknya itu, kepada kita itu tidaklah amaliyah ibadah mahdhah saja. Allahu Rabbi wal Islamu dini wa Muhammadan Rasulullah.